Di Sunda mah loba singkatan nu aneh. Contohna korsi, cokor di sisi. GBHN, gede bujur, hese nonggeng. Hardolin, dahar modal ulin. Jalema, merejel tema. Saya mah ngaesekeun nu boga imah. OTW, oke, tungguan we. OTW TKP, oke, tungguan we, tapi kapahe. WC, wayahna cingonggo. Estilu, saban Sabtu setor. HP, harewas, patebih. K2C, hayu-hayu, cicing. Pengacara, pengangguran, loba acara. Tawadu, tara mau duit. Kere. Bimoli, bibir monyong 5 cm. Dasi, dina dada, ngarah, aksi. PKK, pemajikan kerang kerung. ABG, asa beki genut. LGBT, lalaki ganteng. Ulah disensor atuh. Lalaki ganteng beki titit. Coba marane boga singkatan naon wae, tulis komentar di handap jeung nuhun kanu tos nonton. Salam Sunda, Sampurasun.